Para mitra sadaya, wilujeng tepang dangu deui sareng Mang Jaya saperak kanca di Mang Jaya Official di channel YouTube. Ieu para mitra oge di media sosial ieu, oge salajengna para mitra sadaya kalayan atas nama admin sareng kru sadaya Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Aya timna para mitra sadaya, atuh aya adminna, aya kruna sareng sanjawina. Aya bagian para mitra sadaya tukang ngali-ngalikeun di mana di kaset kana video atau nepi kana ieu kana audio para wargi tina audio janten video jadi sabeberapa proses para mitra tos kitu tos beres sampai diupload gitu tapi diposting gitu kitu di antawisna prosesna para wargi jandan hapunten tangtos nage para mitra teu tiasa cekatan gitu bili rada lambat sakedika punten mangga atuh dongeng nuju diancaku Mang Jaya teu aya sanes nyaeta judulna si Kardun. Si Kardun ieu nyaeta karangan Watatang. Atuh salajengna para mitra, si Kardun ieu tokoh anu memang pikasebeleun ieu. Ieu pikasebeleun ya para mitra, komo bari jeung ngunjung. Beda yang beunghar munjung atuh para wargi. Mangga nyangakeun dongengna. Etang-etang hiburan pang beberapa mana atuh Mang Jaya saparakan cang ngaturkeun nuhun carios nyambung judulna si Kardun urang teraskeun bagian ka 39 wilujeng ngadangukeun. Para wargi kaum dangu wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pang beberapa mana Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna si Kardun. Si Kardun munyung barwargi. Aduh, ieu dongeng ayeuna teh ieu dongeng karangan Watatang ayeuna para wargi nincak bagian ka 39. Harita para wargi koloyong manggundi kaluar ti kamar si Kardun. Kebat ngampih ka kamarna kasampak baturna nu katelah ehod geus ngageubra. Atu goloyoh manggundi ge ngedeng nepi kareup nasare. Ari si Kardun sanggeus manggundi eueuh teh teu buru-buru gasare gawena kula sakulisi. Teu lilia kuniang hudang deui nyabakan haritarang jeung beuheung karasa kumanehna meni asa panas. Gap ngarampak kana awak paranas tapi karasa kumanehna peuting harita tiris. Awak dirampak panas ai karasana tiris barawargi. Bekilila awak beki tiris akhirna si Kardun disimut haneut sabab teu kuat ku tiris. Nu kieu para mitra sebat mirisan teh muriang panas tiris namina cenah. Sajeroning keur ngaharuduman maneh ku simut teh hate teu weleh gegebegan inget kana urusan impian. Ari katambah-tambah Mang Gundi nyaritakeun jalma nu munyung. Puguh we kasieun beuki timbul malah make aya pikiran rek ngabagikeun barang-barangna da eta ceuk pikirna sieun jadi tungtutan engke di akhir. Sapeuting harita mah si Kardun ampir nyaho panjangna peuting. Rajeun sare ukur sakarejep geus nyaring deui sabab awak karasa paranas tiris ari katambah-tambah pipikiran jero beda ku kasieun. Tapi kabrai berang si Kardun teu kaluar-luar ti kamarna samalah harita geus ampir jam 10. Kudasar kitu keur pagawena ngarasa kaget jeung hariwang sabab si Kardun geus berang can katingali kaluar geus puguh ari pamajikanana can katingali oge sabab ngenong di kolotna. Mang Uni ari Pak Asep kamana itu tadi can katemong-temong kaluar? Biasana mah subuh-subuh geus kacai tapi ayeuna can temong. Eta peuting basa Mang Uni tas ngarancetan Kang Asep teh. Manehna teh ka mana-mana? Ceuk Ehod nanyakeun nu jadi dunungkan dumeh can katempo kaluar-luar. Teu ka mana-mana geus dirancetan tuluy teh sare. Ka mana tuh nya? Mangkaning pamajikanana can ka dieu deui. Ngenong di kolotna. Tempo atuh Mang Uni ka kamarna bising sare keneh jeung anu balanya geus jul-jol. Duit dicekal ku kuring sok cen leungit hayo ke kuring katempuhan kudu ngagantian tempuhlah tu Mang Uni atuh karitu pikaku sare meni kamalinaan sagia geus beurang can nyaring keneh
Kadu urang tiang heula di kamarna. Mangguni ka imah na tuluy ngagegero si Kardun, tapi teu nemalan-nemalan acan sakitu geus digegero aya opat kalina. Kulantaran eueuh nu nemalan wae pantok kamar disurumkeun lalaunan, kabeneran teu dikonci. Ana berai kasampak si Kardun keur ngagojo di simut. Atuh Mangguni ngagegero laun, "Sep, Asep. Yeu Asep tos siang yeu." Kulisik si Kardun katingali ngulisik tuluy nyingkahkeun simbut kalawan ngareret. "Aya naon Mangguni?" tanya si Kardun sora semupeura. "Bawi paranto siang Asep tos tabuh 10. Mangkaning eus teu acan sumping. Nu balanya tos juljol itu teh." "Aduh. Nah acan balik pamajikan kuring teh Mangguni. Mawi teu acan, kunaon atuh Asep teh kulem meni kamalinaan teuing?" Puguh karasa panas tiris kuring teh Mangguni. Disantas dirancetan ku Mangguni terus we nirisan kuat ka ngadegdeg. Sakitu disimut kanel oge nepi ka ampir nyaho panjangna peuting. Ngan bieu meureun kasubuhnakeun ngaleyep. Cek si Kardun nyaritakeun panas tiris da memang nya ku Mangguni ge katingali beungeutna bareueus. "Tuh, sanggup mangge upami aya nu karaos teh enga di parios ka dokter. Ulangan tep anjeun. Atos berek mah moal saha nu ngaraoskeun. Dupi eus kumaha? Priyogi dibujengan wae kitu." Eta Mangguni geus nyaho kitu ka imah kolotna. "Parantos dua kali waktos nyarengan Asep ngintunan beas tea. Teras waktos ngintunan bako sakali." "Oh, jeung atuh geus nyaho mah susulan ka ditu. Bejakeun kuring geruing ke panas tiris kitunya. Bari nyelang heula ka biicit. Pang ieu lah. Pang mintakeun cai haneut keur nginum. Mangga Asep mangga." Temal Mangguni ngaleos ka tukang talatah ka biicit. Minta cai haneut keur dunungan kalawan dibejakeun dunungan gering panas tiris. Harita Mangguni gagancangan ini trek nyusulan Nyi Epon, sedang di toko Iwati Ehod sorangan da titik mah keur nyelangan nyeuseuh sabab biicit ribeuheun. Mana can ngepel, mana can nyangu. Nu teu kungsi saparapat jam Mangguni geus tepi kalacat unggah kalawan pupuntenan. Kabeneran Maurni indungna Nyi Epon keur sasapu di jero. Kulutrak Maurni ngalaan tulak sarta pantona dibuka. "Geuning Jangguni aya naon Ujang?" Maurni neuteup. "Rupi eus aya Ibu, aya keur mang nyeuseuhkeun sarung nu abahna yeup ka jero atuh." Temal Maurni. Bus Mangguni ka jero tuluy diuk dina korsi kalawan pokna. "Mawi abdi teh kajurungan ku Cep Dinal Ibu." "Aya naon cenah Jangguni?" Maurni siga nu kaget tuluy diuk. "Itu Asep teu damang salirana panas meni nyebret. Karosna mah teu wengi keneh malih munut dipangmeuseulankeun sagala ku abdi. Arina mah ditinggal ka kamar bere parantos siang teu acan katinggal kaluar-kaluar. Kasambak teh nuju ngagojod we di kampung. Nya ku abdi teh ditaro saurna teh karaos panas tiris. Dirampa teh sampeana leres we meni panas sareng rarai meni bareueus. Atuh abdi teh guragiro ka dieu, mun guragiro bilih kumaha babakuna mah." Cek Mangguni torojo pamardi norojo ti dapur. "Har geuning aya kiseuh mah geus lila Jangguni." Pamardi bari nyampeurkeun. "Nembe sepuh kumadamang." Mangguni sasalaman. "Berkah dina waktu ieu mah aya naon atuh meni bangun nu dinas." Cek Pamardi atuh Maurni pok namang nemalankeun. "Eta ditutuh dititah nyusulan si Nyai. Itu Jang Dinal gering cenah." "Gering? Nyeri naon cenah Jangguni?" "Mawi panas sepuh. Malih tiwengi keneh karosna teh munut dipeuseulan ku abdi. Arina mah dipilari ka kamar wireh tos siang teu acan katinga guga. Ana heug teh saur anjeunna teh panas tiris. Tumalik itu abdi dipiwarang ngabujengan eus ka dieu." "Ari si Nyaina keur ka mana-mana? Kapan keur mangnyeuseuhankeun sarung anu abahna?" "Rada saan deh tegur nyusuhan. Bejakeun lah tukan-tukannya si Nyaina ngaragura giru." "Muhun bu pun tenepang wartoskeun da abdi mah mualami wireh itu. Di toko mung aya Jang Ehod nyalira." "Nyakeun atuh ku ibu dibejakeun ka si Nyai ngan eta meni can disuguhan atuh Jang Guni." "Sauyos bu jalaran melang di toko sun mangga atuh sepuh." Mangguni sasalaman heula ka pamardi. "Mangga Ujang mangakeun abah jeung mana sore ka ditu sugan eueuh halangan." Temal Pamardi cerut Mangguni turun tuluy gagancangan balik sabab melang di toko ngan kari Ehod sorangan. Sanggeus Mangguni eueuh pok Pamardi nyarita.
kawasna jang dinal teh panas tiris teuing. Lain panas tiris teuing meureun. Tapi pipikiran teh tina pasal kamari tepung jeung si Kaya. Da kamari ge katingali ku Abah siga nu nafsu disebutkeun jang dinal kabejakeun munyung. Sigana lamun Abah keur eueuh mah kana pasti ribut gede ula-ula si Kaya disiksa ku jang dinal. Kunaon atuh cenah budak teh nya make ngomong kitu sagala tur ngagugu kana omongan batur. Wah, batur mah ngomong kitu teh ngarasa sirik, ngarasa panas dumeh jang dinal aya dina kamajuan usahana. Ceuk Maurni rada nyalahkeun ka Nyi Oyo keur kitu guru tak Nyi Epon kakara datang tas nyiseuhan. Atuh Maurni pokna. Nyai geura disalin ka ditu. Sok gancang ka ditu balik. Bieu aya jang Guni ka dieu nyusul maksudna nyusulan Nyai. Itu cenah jang dinal gering panas tiris. Nah sabios malah moal wae ka ditu abdi betah kene. Pira ge panas tiris ongkohan kamari teu naon-naon. Ceuk Nyi Epon siga nu hoream balik kalawan budina alun. Yeh ulah kitu Nyai teang mah teang ka ditu. Da hade goreng ge salaki tade. Ayo ke bisi majarkeun eueuh pangjurungna tinu jadi kolot atau bisi boga sangkaan dicarek balik ku kolot. Cenah eta aya masalah urusan kamari jeung si Kaya. Keun bae da geus bebas ayeuna mah. Tur si Kaya na geus eueuh ti dieu. Lamun kitu si Kaya tepung jeung jang dina terus dirawatan deui, ta eta gumantung kana pikiran Nyai. Jung ka ditu teh heulakeun Abah Mangke jeung mana pas sore sugan teh hujan. Cik Pamardi ngajurung mitah balik kana jadi anak. Sabab dibejaan salakina gering. Tapi nu dijurungkeun kalah ka ngahunten, diuk gigireun indungna bari baeud semu ambek. Atuh Pamardi pokna. Ye kunaon ari Nyai cenah anggur ngahunten di titah nempo salaki gering teh? Tempo heula ka ditu naha bener gering? Ke Abah mah jeung mana ka ditu? Ari geus ditempo onaman mah bari teu sabaraparna, teu naon rek ka diri oge. Sarang atuh mah ka dituna. Ceuk Nyi Epon menta dibarengan ku jadi indung. Kitu na meuni kawas budak. Ujung ka ditu atuh mana barengan keun Abah Mangke geus ieu nyusul. Sok atuh disalin heula Nyai, moal nya memake samping baraseuh kitu. Ceuk Maurni. Geus kitu mah Nyi Epon disalin ku baju jeung samping nu kamari dipake. Kitu deui Maurni disalin geus rengse disalin tuluy arini. Ari tepi ka imah katingali tokona tutup. Maurni pokna. Geuning tokona ge tutup Nyai. Kamarana ipara gawe pagawena? Maurni siga nu kaget harita teh dumeh ningali toko tutup. Tur eueuh jelema saurang-urang acan. Muhun tutup geuningnya emak. Tema Nyi Epon manehna ge ningali toko tutup. Siga nu kaget barang unggah ka imah biicit lanjang nanorojol kaluar. Kaluar ti kamar bari nangeuy baskom leutik yeusi ku cai. Tah geuning eis mulih boro na mete. Bade dibujengan di kaditu ku jang Guni. Ceuk biicit. Kunaon jang dinal teh nyicit? Tanya Maurni bari nunasenal sisi tembok. Numawi panas tete ibu name getos dikompres ku jang Guni. Name teh meni matak pikareuaseun cikaringet ngoprot amekan ngahegak. Ditaros teu ngawaler. Sadayana ngaros reuwas atuh numawi jang Guni bade ngabujengan deui ka eus teh. Temal biicit. Atuh para mitra bus Nyi Epon ti heula asup ka kamar. Kasampak si Kardun keur dipencetan bitisna ku Ehon. Nembe mah bade dibujengan deui euy ku Mang teh jalaran Asep. Matak pikareuaseun atuh. Engal we toko ge ditutup. Ceuk Mang Guni bari unur samala Ehon anu keur mencetan bitis ge eureun. Kang? Kang? Kang Dina? Yeu abdi? Naon nu karaos teh Kang? Nyi Epon nanya bari ngarampaan tarang. Nyah si Kardun beunta tuluy neuteup meni antem. Siga nu neges-neges atuh Nyi Epon nanya deui. Kang Dina, emut teu ieu abdi Kang? Tapi si Kardun tetep teu nembalan ret ka Maurni kalawan ku Maurni ditanya. Naon nu karasa teh Jang Dina? Yeu emak Ujang. Angger si Kardun teu nembalan ditanya ku Maurni kalah katerus mureleng. Ditadi geus ditaros teh teu ngawaler ibu mung name saatosna dikompres peureum saros nu kulem. Ceuk Mang Guni. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso ngaso. Para wargi anu mulia, atuh ningali kitu
kumah keur Nyi Epon ngarasa hariwang oge. Malah rewas sabab menjadi salaki ditanya teu daek nemalan. Malah ayeuna mah tuluy rarat reret si Ganu aya ditinggal di ningalian. Ret kabi icit tuluy mureleng teu ngiceup-ngiceup. Mangguni, ari mangguni geus nyaho ka imahna Aki Oji. Mumawi teu acan terang euis, temal mangguni sabenerna mah can nyahoeun ka imahna Aki Saroji. Abdi terang nya eta Neng, ceuk Ehod. Cing atuh panganeangankeun Aki Oji ari Ehod geus nyaho mah ka imahna. Bejakeun ka Aki Oji di haturanan leungi ku Cece, nyuhunkeun ka iringkeun ayeuna, ceuk Nyi Epon. Nitah neang Aki Saroji bapa kukutan si Kardun kalawan Maurni Mairan. Yang Ehod bari nyimpang heula ka abah nanya gancang kitu ka dieu. Ceuk pokona mah nya penting, ceuk Maurni. Umangga-mangga temal Ehod teu talete, teu leleda gancang init satengah lulumpatan. Sabab dititah ulah leleda ari katamah-tamah milumang hari wangkeun kunu jadi nunungan. Harita Ehod samemeh Aki Saroji. Samimeh Aki ka Aki Saroji nyimpang heula ka pamardi. Kalawan dicaritakeun sakumaha caritaan Maurni. Balik ti pamardi terus ka Aki Saroji. Kabeneran parengkeur eueuh. Kabeneran parengkeur eueuh semah. Samalah nyampakeur ngadaweung di tepas. Assalamualaikum, Ehod uluk salam. Waalaikumsalam warahmatullah. Aya naon Ujang? Eta Aki daturan lingi ku itu ke Ceuneng. Ceuneng saha Ujang? Sumun Ceuneng Epon Aki. Oh, Epon istri Jang Dina. Muhun, aya naon cenah Jang? Aki Saroji tetel atalete. Itu Kang Asep, Kang Asep Dina teu damang, suruh Ceuneng teh diaturan lingi we kalayan kairing kedah kairingkeun ku abdi. Baruk geuling. Geus sabana poe Ujang. Karos naon ti kamari Aki? Ki atuh Aki rek di baju heula nya. Aki Ehod ka jero rap di baju kampret kalawan diiket. Tihara rese tului init diiringkeun ku si Ehod. Tapi ka imah si Kardun, pok Aki Saroji uluk salam bari ka jero. Atuh kunu di jarero ditemalan meh bareng. Nangga teras kalabet Aki, ceuk Nyi Epon bari carindak-dak. Nyeri naon si Ujang teh cenah nyai? Aki Saroji tului ngadeukeutan. Saur ieu mah mangguni kawitna mah tanah panas tiri sina Aki. Dan abdi mah wengi teh monok we dipunbiang. Mung nembe kawartosan ku mangguni. Tema Nyi Epon gap Aki Saroji ngarampat tarang si Kardun bari nanya. Naon nu karasa teh Ujang? Pokna. Tapi si Kardun ditanya ku Aki Saroji oge teu daek nemalan kalah mureleng. Geus kitu si Kardun nepak leungeun Aki Saroji bari pokna si Ganu ambek. Rek naon ani galos-galos ka dieu? Hayang Jang Dina. Ingat ingat ye. Ingat teu saha cing ieu? Aki Saroji nanya bari nepak dada sorangan. Kaula mah teu wawuh jeung Andika. Alik nyingkah. Mun tong ngahalangan kana maksud kaula, sogera nyingkah bising digaras ku kaula tuman. Cik si Kardun horeng kasandingan. Astagfirullahaladzim. Syaha nusurup sumalinung ngaraga sukma kana kurungan anak kula teh ha? Pok gera caritakeun lamun karuhun-karuhun timana. Amun karuhun-karuhun syaha lamun dedemit-dedemit timana. Anika teu perlu nyaho halik nyingkas ya montong ngajegang halangan jalan berinage. Cik si Kardun. Panon buringas jeung semu beureum. Atuh nu araya pada kaget kalawan malunur si Ganu sieun ningali panon si Kardun runut rinat jeung huntu disada tinggareret. Lain kaula nu kudu nyingkah tapi Andika geura kaluar tina kurungan anak kula. Naon maksudna naon perluna Andika ti leuweung ganggong si Magonggong los-los ka dieu tur ngaraga sukma ka anak kula. Pok geura bejakeun naon perluna Andika ka dieu mah? Tanya Aki Saroji bari mencerong. Beungeut si Kardun anu keur runut rinat di barung ku amekan ngahegak si Ganu nafsu. Hah. Kaula mah rek nagih janggi ka ngaran si Kardun. Sok geura bejakeun di mana nyumput ngaran si Kardun. Lamun eueuh nu ngabejakeun alamat dibasmi ku kaula deuleu. Cik si Kardun, para mitra meuni seuri ngagagak atuh sarerea ngarasa kaget. Anu nitis ka si Kardun make nanyakeun ngaran si Kardun samalah biicit ngaharewos ka mangguni. Yang guni saha Kardun teh? Keteuing atuh biicit teu apal kangaran Kardun mah.
Temal Mang Saroji memang tenyahoan kasahangaran si Kardun. Samalah aki Saroji oge nanyakeun ka Nyi Epon. Nyai, saha nu ngaran Kardun? Bapana kitu atawa karuhuna? Duka atuh aki teu terang abdi oge. Temal Nyi Epon sarua teu nyaho ka ngaran Kardun. Padahal salakina eta teh Kardun. Bareto ngaku nama ngaran teh kasasaha ge ngaran Dinal alias Kardina. Yeuh, di dieu mah eueuh ngaran Dina, eueuh ngaran Kardun, malah teu wawuh acan. Kabeh oge jung ka ditu gara mundur, bragera nyingka. Pokona mah nyak jurig nyingkir seta nyingka deuleuk. Geura mulang sia ka tempat Anika montong lila-lila ngancik dina kurungan anak kaula. Rek nagih jang di mah teangan ku Anika sorangan anu ngaran Kardun. Ulah surup sumalinu ngaraga sukma kana kurungan anak kula. Nu teuhir teu walahir. Sok geura mundur sia montong lila-lila di dieu. Ongkohan di tadi geus dicaritakeun di dieu teh. Eueuh anu ngaran Kardun mah. Moal. Kaula moal bakal nyingkah ti dieu. Saacana ngaran si Kardun mayar janjina ka kula. Sabab manehna geus janji ka kula atuh. Eueuh anu ngaran Kardun di dieu mah eueuh. Rek nyingkah moal, ha? Ula moal nyingkah. Moal nyingkah. Anika geura nyingkir montong ajan tengah halangan jalan. Hayo geura nyingkir. Bising digeres kuluna ku kula. Bisi Anika can apa ke ngaing ye? Ngaing muka telah kala gereng. Kala gerebeg. Sing de nyaho ye. Kala gerebeg bising de nyaho. Cik nunitis kana kurungan si Kardun. Nyebutkeun ngaran kala gerebeg nyeta nu dipuja ku si Kardun teh. Oh, jadi Anika teh nu katelah kala gerebeg? Setan aduh lamun kitu mah Anika teh. Heuh. Ngaing nu ngaran kala gerebeg. Cik si Kardun. Geus kitu ciri hil seuri kalawan hanyarita. Sora awewe bari gegetret kana sira. Siga nu arate loba kutu tapi nyarita nang irung. Ngawula nu ngaran Nimas Ulah Guning. Mama nyigan ngadungan. Ngeus lila siliki ulah. Ngeus lila teu nepungan. Nepungan kula. Kula geus rindu. Rindu kula teh geus sayang dikekepan ku siliki. Kitu babasaan sora awewe nu nyurup sumalindung ka si Kardun. Katelahna ulah kuning. Ngaso heula para wargi ngaso. Dasar dongeng. Ngaso para mitra ngaso. Mitra anu mulia atuh biicit jeung Nyi Titi meniting purungku ting puringis malah nyempod tukangeun Mang Gundi. Taksiran ngarasa sieun jeung ting puriding cacakan ti beurang komo lamun ti peuting. Moal teu ngarasa keueung jeung sieun. Atuh aki Saroji pokna bari ngareret ka Mang Gundi kabeneran harita pamardi mitohana si Kardun ka karajol pisan. Ciing Jang Gundi aki menta cai ujang. Cai naon ki? Cai herang we ujang kana lumur tong pinu teuing kira-kira setengah lumur we nya. Cek aki Saroji Mang Gundi gancang nyokot cai herang di wadahan kana gelas. Kalawan teu lila geus ka kamar deui. Yu aki nyangakeun Mang Gundi ngasongkeun gelas. Ih geuning eta aki mardi ka dieu. Syukur we ka dieu mah geus lila. Aki Saroji nanya heula ka pamardi. Neme aki temal pamardi bari ngajanteng gigireun Mak Urni pamajikanana. Cing Jang Gundi pangjagaan keun di gigir yeuh. Jeung abahna sia si Nyai sakalian ka dieu yeuh. Ceuk aki Saroji nitah ngajaga si Kardun. Kojengkang Mang Gundi jeung pamardi ngadareukeutan si Kardun. Ari aki Saroji harita sila dihanap, tuluy manjatkeun doa ka Allah bari ditojokeun kana cai. Leungeun sabeulah nyekel tasbe, waktu aki Saroji keur manjatkeun doa si Kardun ngagerem menihan daruan. Panon muraleng tengicep-ngicep ka aki Saroji. Tutas harita aki Saroji ngajian cai dina gelas. Celom ramo leungeun anu katuhu diancelomkeun kana cai. Tuluy ngepret beungeut Kardun anu keur ngagerem bari muraleng barakatak seurdi. Ngaing. Ngaing teu sieun ku ilmu Anika. Ayeuna si Kardun dibawa ku ngaing. Ek disadap getihna kueng dikenyot nyot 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 nyot.
Nunitis kasih kardun kalah babara katakan, tina kituna aki saroji siganu nafsu tului ngorejat nangtung, sarta nungkup tarang si kardun di barungku ngedalkan ayat kursi, gorowok geus kitu mah si kardun ngagorowok. Aduh ampun, panas ampun. Lamun anika ampun ganjang kaluar sina tina kurungan anak kaula. Hayo geura kaluar sia. Cik Aki Saroji bari dampalengan ditungkupkeun kana tarang si kardun meni ngaleper. Akhirna si kardun ngajungkal teu usik teu malik, ukur amekan renghap ranjung. Geus kitu mah para mitra sadaya ngedengna dipernahkeun tur sirah dianggelan ku Nyi Epon pamajikanana. Malah awakna disimutan sapotong sabab awak cara mewek kawas gebong. Aki Saroji ngajia deui cai dina gelas ukur 2 menit pokna. Tah, engke geus inget bere nginum ku cai ieu nyai. Keun ayeuna mah tong diganggu sina sare. Ngan eta indung sukuna gosok ku bawang bodasnya. Cik Aki Saroji ngasongkeun gelas ka Nyi Epon. Kalawan ku Nyi Epon dituna di luhur isbang, tura ditutupan. Ari biicit harita nyokot bawang bodas sasihung di dapur, tuluy dibikeun ka Nyi Epon. Inung sukuna si kardun digosokan ku bawang bodas. Ari Aki Saroji mah harita kaluar ti kamar taksiran karasa hareudang. Da eta kuat kang ngesang, gek diuk dina korsi kitu deui pamardi jeung Maurni. Kaluar guk gek dariuk dina korsi. Ari Nyi Epon mah nungguan di kamar sorangan bari ngarampaan awak si kardun. Sedeng hate mangarasa salempang kunu jadi salaki, ingis katutuluyan ningali beungeut si kardun meni pias. Moal naon-naon kitu, Mang? Ceuk Maurni bangun hariwang. Insyaallah, Nyai. Temal Aki Saroji bari nyusutan kesang nu rembes dina tarangna ku tungtung kambret. Saha nu ngawartosan ka ditu, Mang? Tanya Pamardi bari ngaluarkeun dompet bako jeung bengsina. Iyo si Ujang, parang mangkeur ngadaweung we ditepas. Temal Aki Saroji bari ngaluarkeun padudan jeung wadah bako tina pesa kampret. Eta saha atunya ngaran kardun teh Mang? Da saur anu nyanding ka Jang Dinal teh nyebutkeun bade nagih janji cenah ka ngaran kardun? Maurni nanyakeun ka Aki Saroji bari neuteu. Kateuh ing atunya amang geu teu apal ka ngaran kardun-kardun kitu mah. Ongkohan di daerah urang mah eueuh nu ngaran kardun di baheula ge. Ngan teuing di daerah Batur mah. Eta sugan abahna ngareungeu-reungeu aya nu ngaran kardun? Maurdi nanyakeun ka nu jadi salaki. Ngareungeu ti mana can pernah ngadenge ngaran kardun. Ari ngaran Ibun mah nya aya. Eta nu boga rakit ngaran si Ibun. Cik Pamardi manehna ge teu apaleun ka ngaran kardun padahal kardun teh minantuna. Tapi keun bae tong malikiran teu ngaran kardun. Pokona mah Jang Dina cageur nu penting. Ngan sarerea sing ariatna tur tiap rek sare kudu rajin babacaan sabisa-bisa. Nyadu dimaksud teh munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Cik Aki Saroji saolah-olah amanat kanu araya. Torojol biicit meirancai kopi tilu gelas meni ngebul. Lah keur mah atuh nyicit make meirancai sagala da lain semah. Ceuk Maurni. Cai-cai ibu mangga atuh aki nyangakeun. Ceuk biicit. Oh keun sinarada tiseuh lah nyicit. Kamarana ari barudak? Itu nuju di palangker aki. Temal biicit tuluy asup ka kamar nyampeurkeun ka Nyi Epon kalawan biicit nanya rada haharewosan. Acan emut Asep teh euis. Acan bi, ngan eta abdi mah teu kaharti kunu nitis ka salaki abdi, nyabit-jabit ngaran kardun turek nagih janji, nyadap getihna. Nah saha jeung urang mana nu ngaran kardun teh nya? Duh katuh euis ibi ge da teu kenal ka jenengan kardun mah. Mali asana mah nguping jenengan kardun-kardun kitu. Atuh ibi mah naroskeun ka barudak jol ieu nyebatkeun teu kenal cenah kitu. Temal biicit bari ngarampa suku si kardun anu katutupan keneh ku simbut kanel. Lain ku kitu abdi mah bi, naras inget kana impian Kang Dinal. Basa kamari ieu Kang Dinal nyaritakeun impianana nyaeta ngimpi aya saurang lalaki nanyakeun ngaran kardun rek ditagih janji. Sabab ngaran kardun teh janji ka eta lalaki nu dina impian teh Kang Dinal. Kari-kari bieu Kang Dinal katitisan ku kala gerebeg
Kalau gerbeg gitu turek nagi janji cenah kangaran kardun. Mohon kapan bibi ke kamari ieu parantos diwartoskeun ka eis. Perkawis tua ngeraka ngimpen kitu. Moan uja dengan kardun munjung mak kitu ke eis. Dan meten unitis ka tua ngeraka tenyebutkeun bade nagi janji kitu. Kajenengan kardun. Ngasohela para wargi sadaya. Ngasohela ngaso. Memang aya kajadian kitu teh mah tak heran pikeun nu araya di dinya. Harita oge sabada Bi Icit nyarita teh Nyi Epon ge tuluy ngajawab. Kateuing atuh Bi Icit, ngan eta nya lamun nya teh mah ngaran kardun munjung, nah ilapatna make datang ka salaki abdi atuh bari bieu aya nu nyaning deui ka salaki abdi. Teh mah Nyi Epon ngarasa poekeun ku perkara salakina kasandingan ku dedemit nu katelah kala grebeg. Nya teu rek ngarasa poekeun kumaha sabab sarerea ge teu nyarahoeun ka ngaran kardun. Sabab si kardun sabenerna ngakukeun ngaran dina, samalah lamun ayeuna wae ti mimiti pruka boga pamajikan kangaran Neng Jenab ge si kardun ngakukeun ngaran kardinal nu sapopoena disebutkeun dendina atanapi juragan kardinal. Cobi atuh engke mah di mana Asep tos emut kalentos teu aya nu karaos. Ku eus taroskeun ka anjeuna manawi sareng manawi anjeuna kaungan kekenalan jenengan kardun. Pami uningan lajeng wartoskeun ka Aki Oji supados ditarekahan ulah ngaganggu ka Asep kitu. Puguh kuring ge kitu Bi Icit, aya maksud rek nanyakeun kanu jadi salaki bisi manehna wawuheun ka ngaran kardun. Nah sobatna naha barayana nu ngaran kardun teh? Ceuk Nyi Epon, manehna ge geus aya pikiran hayang nanyakeun ngaran kardun kanu jadi salakina. Heuleut sawatara menit sanggeus Nyi Epon jeung Bi Icit nyarita kitu. Kulisik si kardun ngulisik nyah benta. Tuluy neuteup kana beungeut Nyi Epon kalawan ku Nyi Epon ditanya liri. Kang Emut, pokna atuh para mitra, si kardun nemalan sora peura. Ingat, geuning iraha Nyai ka dieu? Neme Kang mali emas sareng abah ge kadarieu kitu deui Aki Oji, tema Nyi Epon. Kutan, abah jeung emak kadarieu aya naon kitu? Cek si kardun da puguh teu sadar tea. Mun kadarieu mali Aki Oji ge kadieu wireh, tadi diwartoskeun ku Mang Guni saurna Akang teu damang. Nya puguh panas tiris Akang deui karasana mah tibada magrib keneh. Nyedek ka peutingnakeun tuluy nirisan meuni ngadegdeg. Kamana ayeuna abah jeung emak tuh? Itu di tengah bumi nuju ngobrol, ke urang wartosan bilih bade narpangannya. Tema Nyi Epon kaluar ti kamar ngabejaan inung bapana jeung Aki Saroji perkara salakina geus sadar. Atuh sarerea arasup ka kamar samalah mah nu panghelana nyampeurkeun teh Aki Saroji. Waktosna kabujeng Seep sanes kirang sono para wargi sadaya. Ai sono na mana taku sodona mah kabina-bina hoyong teras we Mang Jaya teh ngadongeng. Namung waktosna kabujeng Seep. Ulah kirang-kirangnya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai, paturai patepang deui, wilujeng kantun bae, permio.